Woi, ngalamun bae dia kan geura kanturan keur jeung monster band. Nganteran naon dia? Jalebaran ge teh keneh. Tanya keneh kumaha dia, jalebaran ge saminggu deui. Ya tinggal ngitung poe doang. Nya kitu. Ya luk aing ge sawah keneh cenah dodolkeun kulot aing. Geus aing yuk lah yo. Ya cicahan barenang tuh aja ungger kulot aing. Bagus nya tah. Ih. Oi, jenek naon lancau aing. Henteu tah, aya sireum tadi ngalewat same. Atuh ngomong bae di hayang mah ulah didelekeun kitu. Oh, aing hayang dia beuh. Eh, heula. Lu edan lu pas dia merah aing sakieu, dia cowok ge loba keneh. Ih, parah amat dia. Lain gitu bro, harga minyak eta kuari keur mahal. Jadi urang kudu kumanya, kudu ngirit-ngirit gitu. Oh dia, bener oge cek dia, harga minyak kuari keur naik dia. Dia tadi nyaho, makana aing kuari keur ngirit-ngirit. Oh, oh ya, bener cek dia. Emang dia, aing bareng ge nu ngagoreng can ngadahar dia ari dia cemual-cemual bebelaragan deui. Atuh lain, col, jangeunah. Ngeunah-ngeunah dia. Harga minyak kuari keur bebeladagan. Oh geus ya, aing nginum lah, aing balik heula aing. Ih, dia tuh aing beak. Woi, jai si kocol eta, kunaon sia eta, aing kadinya lagi mampir, sugan bae kadahareun. Woi, Woi, dia ngalamun bae. Oh, Lain ieu geus kabeuli serbet apa teh can ieu? Boro-boro serbet aing. Bu aing teh kabeuli eueuh. Can kabeuli. Eueuh heuh can kabeuli. Nah, can dibere THR naon? Boro-boro THR 2000 ge eueuh aing mah. Ih, aing. Oh, geus aing hayang diuk heula ya. Oh, bener. Aduh, capek aing beh. Lain ari dia ieu nek kemana ya? Ih, pokoknya mah aing ya tujuan dek ka mana bawa we lalanjung teh gayeuh nya. Bako teu boga, kadahareun komo, beuteung kosong, dasar mah geus geus puasa aing. Beuh aing neangan kadahareun ka mana ieu nya. Teu nyaho ya aing nya. Aing kakalaeban kieu ge neangan kadahareun. Kebeneran ieu di hareup aing aya cau. Boga sai cau. Boga aing. Dahar we nya. Ai dia datang-datang ngabeakeun cau aing dia. Dia same doang ge. Geus beja aing balik heula ya. Beuh, tah si eta, tah si kopek, tah si ompong. Geus meunang dahareun mah balik teh budaknya. Beuh.